Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumi amin ya Allah ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya diriwayatkeun an ba'di sholihina disapalihna jami-jami nu saroleh qala ngandika itu ba'du sholihin kana buktos li Rabi'atal Adawiyati pikeun Siti Rabi'ah Adawiyah naon ahwalun pirang-pirang tingkah syatta nu beda-beda fakanat teras buktos Siti Rabi'ah marotan dina sakapeung yaglibu eta ngalindi alaiha ka Siti Rabi'ah naon al-hubbu rasa cinta wa marrotan sareng sakapeung yaglibu ngalindi alaiha ka Siti Rabi'ah naon al-insu rasa betah wa marrotan sareng dina sakapeung yaglibu ngalindih alaiha ka itu Rabi'ah ka Siti Rabi'ah Siti Rabi'ah teh carogena teh saha Hasan al-Basri naon al-khaufu sieun dina sapalih riwayat ba'du sholihin bahwa Siti Rabi'ah teh sikapna Siti Rabi'ah teh kadang-kadang beda-beda. Siti Rabi'ah teh terkadang Siti Rabi'ah teh sikapna teh al-hubbu rasa cinta boga rasa kanyaah kasayang. Terkadang Siti Rabi'ah oge sikapna teh rasa betah gitu. Terkadang Siti Rabi'ah Adawiyah oge dina manahna teh dihantui ku rasa kasieun. Jadi terkadang anjeunna boga rasa cinta, aya cinta kanu janten caroge. Aya rasa betah jeung nu janten caroge. Terkadang deui sieun. Naon sieuna siga kamari nu mana Siti Rabi'ah teh geus teu mikirkeun deui salaki, geus teu mikirkeun deui naon rumah tangga lantaran dina pikiranna teh nyaeta sieun dina akhir hayatna anjeunna suul khotimah. Eta we dina emutanana teh. Jadi selalu kadang dihantui dengan rasa cinta terhadap keluarga, terhadap suaminya. Terkadang dihantui rasa betah bersama keluarga dan suaminya. Terkadang dihantui dengan rasa kasieun, sieun ke kumaha urang akhir dina rumah tangga, akhir urang mautna. Nah itu dihantui nanti. Wa qala sareng cumarios saha jaujuha carogekna Siti Rabi'ah Adawiyah namina Hasan al-Basri. Jalastu diukuring yauman dina hiji poe minal ayami tina pirang-pirang poe akulu anu keur dahar kuring teh wahia bari ari Siti Rabi'ah jalisatun eta teh nuju calik eta anu calik nu saya setuju calik eta anu calik bijani digigireun kuring
Pako ada teras calik Siti Robiah tadkuru tur nyaritakeun Siti Robiah ahwala yaumil kiamati kana pirang-pirang pakewuhna dina poe kiamat. Pakultu tuluy nyarios kuring dai kuninggalkeun anjeunna ka kami. Saur Hasan Al Basri teh natahana keur ngeuneunahan kami bito amina kudaharna kami. Pakola teras nyarios Siti Robiah Adawiyah lastu teu kuring ana tegesna kuring wa anta jeung anjeun miman eta ti jalma yang gisu anu mereskeun alaihi ka itu manon atau amu dahar bidzikril akhirati ku nyaritakeun akhirat. Sumakola teras nyarios Siti Robiah wallahi demi Allah ini saestuna kuring lastu eta henteu kuring ahibbuka nu mika cinta ka anjeun hubbal azwaji kana seperti mika cintana pirang-pirang pamajikan ka salakina, kana seperti mika cintana pamajikan. Innama uhibbu pastina mika cinta kuring ka anjeun hubbal ikhwani kana seperti mika cintana ka pirang-pirang dulur. Hiji saat kieu dina hiji waktu Syekh Hasan Al Basri teh anjeunna teh nuju tuang. Nalika Syekh Hasan Basri nuju tuang tiba-tiba aya Siti Robiah calik gigireunana. Begitu Siti Robiah calik dina gigireunana teras Siti Robiah teh nyarioskeun tentang akhirat, tentang kiamat. Wah, engke lamun kiamat teh bakal terjadi idza zulzilatil ardu zilzalah. Ya. Tanapi naon nyarioskeun tentang pakewuhna di mana engke dina poe kiamat jalma-jalma bakal riweuh, jalma-jalma bakal pakewuh. Wah, nyarioskeun Syekh Hasan Al Basri nuju tuang gigireunana Siti Robiah Adawiyah nyarioskeun tentang peristiwa kiamat. Kumaha ta saur Syekh Hasan Al Basri daina natahana bito amina nyingkah cek urang mah kitu. Wayahna tinggalkeun abdi ulah calik jeung abdi cik nyingkah ka ditu. Kapan urang teh keur ngeuneunahan dahar der ngadon ngomongkeun naon kiamat. Ulang teh keur nikmatna barang tuang anjeun mah ngadon ngobrolkeun kiamat. Rek oge menanyakeun teh kuluna teh kumaha tuang teh raos henteu. Ieu mah keur tuang Syekh Hasan Al Basri der ngadon nyarioskeun naon tah kiamat nu janten bojona teh nyaeta Siti Robiah teh. Kumaha cek Siti Robiah saur anjeunna lastu ana wa anta mimman yangisu alaihi ta'amu bidzikril akhirah. Ada kuring mah teu tuang anjeun tuang kuring tuang ari sakira-kira anjeun keur tuang mah sok we bereskeun tuangna. Urang mah nyaritakeun akhirat sok we ente menikmati tina kaayaan tuangan anjeun. Mawi pantes kunaon tadi dicarioskeun bahwa Siti Robiah terkadang dina manahna dina emutanana dihantui ku rasa kasieun. Pantes sehingga dicarioskeun teh kitu. Nu akhirna kumaha? Sumakolat cek Siti Robiah teh pek wae rek barang tuang masok sing raos seepkeun bereskeun tuangeunana ngan kuring marek nyaritakeun akhirat we da kuring mah demi Allah Siti Robiah teh hebat demi Allah kuring teu mika cinta ka anjeun sebagai seorang istri tapi kuring mika cinta ka anjeun teh layaknya seperti ka dulur-dulur kuring seperti ka alo ka adi ka lanceuk, ka mamang, ka dulur. Kuring mika cinta ka anjeun teu seperti mika cintana pamajikan kanu jadi salaki. Tapi kuring mika cintana ka anjeun seperti kuring mika cinta ka dulur-dulur kuring.
dugi kakitunya anjeunna teh. Wa kanat sareng buktos Siti Robiah idza tabikhat di mana-mana eta di mana-mana masak Siti Robiah kidron kana kastrol. Qolat nyarios Siti Robiah kul pek tuang anjeun hu kana itu mana tadi teh to'am ya sayyidi hei junjunan kuring pamayasihu maka teu cager naon jismi awak kuring ila bitasbihi kajaba kumaca tasbih. Siti Robiah Adawiyah hiji saat masak nya kasro geus masak beres saur Siti Robiah Adawiyah sok mangga geura tuang ieu tuangeun hei ya sayyidi mencuk nama ieu mangga sayang cinta menggeurangnya kitu nya ka salaki lah pak sok mangga ieu geura tuang ieu tuangeun abi tos masak da kuring mah moal cager kecuali kuring mah cagerna teh kumaca tasbih. Jadi damangna Siti Robiah Adawiyah mah lain ku tuang tapi damangna teh kunaon kumaca tasbih. Geus jauhnya tingkatanana kuring moal cager kecuali kuring kumaca tasbih. Sumakola teras nyarios Siti Robiah li ka kuring saur Hasan Al Basri idhab pek indit anjeun patajawaz pek kawin anjeun patajawaz tu teras kuring nikah atawa nikah kuring bisalah sinisain katilu pirang-pirang awewe pakanat maka buktos Siti Robiah tut imu eta masihan tuangan Siti Robiah nikah kuring Allah makana daging watakulu sareng nyarios Siti Robiah idhab jik indit anjeun bikuwatika kalawan kakuatan anjeun ila ahlika ka pamajikan anjeun wakanat jeung buktos Siti Robiah takti datang punten wakanat sareng buktos takti datang ha ka Siti Robiah naon aljinu jin bikul lima kusaban-saban perkara tatlubu anu nyupri Siti Robiah kana itu ummah wakana jeung buktos laha eta tetep pikeun itu Siti Robiah naon karomatun pirang-pirang karomah kasiratun anu loba. Jadi Siti Robiah teh wali ngan istri waliullah tapi istri. Singkat cerita kieu Siti Robiah teh nya anjeunana ieu saur Hasan Al Basri nalika anjeunna tuang rengse tuang beres rengsanes kantenanana saur Siti Robiah kieu ka Hasan Al Basri teh jik anjeun indit neangan pipa majikaneun kapan abi teh tos gaduh anjeun bisi ngarasa teu puas ku kuring jik mangkat deui neangan pipa majikaneun tuluy kawin ku anjeun uduh hebat pamajikan nitah kawin deui ka salakina we aduh segernya jik nikah kumaha geus kitu nu akhirna si Hasan Al Basri nikah deui ka istri dugikeun ka 3 jadi 4 sareng Siti Robiah Adawiyah teh nikah deui ka istri 3 istri tika kusaha ku Hasan Al Basri. Singkat cerita eta Siti Robiah Adawiyah sugan cemburu teu aya ngadon anjeunna masak kana daging tos dipasak daging dipasikeun ka saha ka Hasan Al Basri encep urang mah bapa apa ieu geura tuang heula sok tuang geus beres tuang ngadon nitah mangkat jik ayeuna mah angkat di ka bojo-bojo anjeun 3 Allah keur nikah kitu jik milari deui naon angkat di ka bojo-bojo anjeun tos tuang tos raos tuangna tos nikmat ayeuna mah mangga geura angkat deui ka bojo-bojo anjeun 3 dikuatika kalawan kekuatan anjeun Allah karim naon margina dugikeun ka kitu saur Hasan Al Basri buktos bahwa Siti Robiah teh anjeunna teh sok aya nu sumping ti kalangan saha para jin sok aya nu sumping ti kalangan para jin sehingga kahoyong Siti Robiah Adawiyah sok dicumponan ku para jin payu diantawis kehebatan saha Siti Robiah Adawiyah datang jin kusakaban kana saban-saban perkara nu nyupri Siti Robiah kana eta perkara nu dipika hoyong kusaha ku Siti Robiah selalu hadir tapi lain menta ka jin
anjeunna hoyong jin nganteran lain minta ka jin. Artinya aya nu mendampingi si Robiah Adawiyah. Dugikeun ka saur saha? Saur nu janten caroge na Si Hasan Al Basri bahwa Siti Robiah mah seueur karomahna, seueur hawarikul adabna, sehingga hatamatat, sehingga maut Siti Robiah. Dugi ka mautna teh salami anjeunna jumeneng seueur pisan keanehan-keanehan Siti Robiah, seueur pisan karomah-karomah Siti Robiah. Mana di antawisna faminha maka eta tetep tina itu karomah ma ari perkara hukia nu dihikayatkeun itu emak annalason kana yang sanyana bangsat dakhola asup itu lason baita Robiah ta Adawiyati kabumina Siti Robiah Adawiyah. Jadi urang mah di Sunda teh aya sato lasun ngaranna sok nyokotan lih, nyokotan lauk lasun bangsat. Wahia jeung ari itu Siti Robiah naimatun eta nu nuju kulem pajamaah tuluy ngumpulkeun itu lason itu bangsat amti atal baiti kana pirang-pirang banda bumi wahamma jeung maksud itu bangsat bil khuruji kana kaluar minal babi tina panto fakhopia tuluy samar maksudna teu katingali mun di istilah di urang mah aya halimunannya kating aya tapi teu katingali alaihi ka itu lason naon albabu pintu pako ada tuluy diuk we si lason teh yang tadi rubari ngadagoan si lason albaba kana panto wa idan jeung dina nalikana ko ada hatipun ari aya sora ari aya nyora naon hatip teh ari hatip teh nyaeta aya sora tapi eueuh jungkrengna aya sora tapi eueuh jirimna jadi sora we wungkul aya jelemana eueuh ari jirimna eueuh tah hatip yaqulu ngobrol itu hatib do kudu neundeun anjeun asyaba kana pakaian kana pirang-pirang pakaian maksudna mah pakaian menang maling teh wahruj jeung kaluar anjeun minal babi tina panto pawadoa teras disimpen pawadoa teras nyimpen itu lason asyaba kana pakaian padoharo tuluy jelas katingali lahu ka itu saha lason naon albabu panto nembongan ketingali pa alimat tuluy apa lason hukana itu bab suma ahoda tuluy nyokot deui si lason asyaba kana pirang-pirang pakaian pahopia tuluy samar deui wae alaihi kalason naon albabu pintu pawadoa tuluy nyimpen neundeun itu silason ha kana siap padoharo tuluy jelas lahu ka itu lason naon albabu pintu panto fa akhoda tuluy nyokot di silason ha kana siap pakhopia tuluy samar itu bab wahakada jeung satuluyna salah samarot kana tilu pirang-pirang balikan au aksaro atawa leuwih loba panada tuluy ngagero hu ka itu lason salason teh bangsa saha al hatipu anu nyora sora kumaha in kanat lamun bukti sarobiatun Robiah cek hatib teh qad namat eta nyata tos kulem itu Robiah fal habibu maka ari kakasihna layanamu eta tara kulem itu habib la wala takhudu jeung tara nyokot itu habib bener jeung tara atawa jeung teu bukti punten jeung tara tumiba atuh ngeunah nama kitunya hu ka itu habib
naon sinatun nundutan wala naumun jeung tara tumiba naumun sare kulem pawadoa tuluy nyimpen itu lason asyaba kana pakaian wa kharaja jeung kaluar lason minal babi tina panto. Syekh Hasan Al-Basri anjeunna nyarioskeun tentang karomahna Siti Robiah saha Adawiyah. Jadi kieu hiji saat aya bangsat sumping atawa datang eta bangsat teh ka saha ka bumina Siti Robiah Adawiyah. Bari Siti Robiah Adawiyah teh nuju bobo nuju istirahat. Karena Siti Robiah nuju bobo nuju kulem eta si bangsat laluasa nyokotan barang nyokotan banda nu aya di bumina Siti Robiah Adawiyah. Wah dibawaan baju nu alus dicanakan. Singkat cerita begitu eta bangsat rek kaluar ti mana ti bumina rek kabur maksudnya geus beres maokna tuluy kaluar pas rek kaluar teu katingali panto eueuh ieu ka mana panto teh teu katingali ieu urang kudu ka mana kaluarna nu akhirna eta si bangsa teh cicing eta nungguan ieu mana panto jang urang kabur begitu cicing si eta bangsat kana panto dina nungguan panto atau supaya aya apal panto tiba-tiba aya sora aya anu nyora nu ngobrol bahasana do asyaba wahruj minal bab. Bangsat jalma teuneun bajuna ji keluar teuneun heula bajuna bari nungguan tadi teuneun we ku bangsat teh si baju teh meunang maok teh kakarek nemratah aya panto katingali panto oh itu jalan keluar teh tuluy nangtung mawa deui naon pakaian nu diteuneun begitu nangtung mawa pakaian rek mangkat geus eueuh di wae panto teh samar kita kumaha tuluy kajadian kitu diteuneun deui kabuka di wae begitu rek kabur bari mawa bajuna mawa bandana ti bumina Siti Robiah Adawiyah eueuh deui panto teh tuluy terjadi eta kitu samar deui dugikeun ka sabaraha balikan ieu kumaha diteuneun kakarek ketinggali panto dicopot deui rek dibawa kabur teu kabayang deui katutup deui panto teh ih ka mana jalan teh cek saeung geus puguh ieu hareupeun panto teh dari ditutupan ku Allah Subhanahu wa taala dibuka hijabna ku Allah. Singkat cerita tiba-tiba aya nu ngagero hatib teh aya sora nu ngobrol ka eta bangsat in kana Rabi'atun qad namat fal habibu la yanamu wala ta'khudhu sinatu wala naum fawadoa asyaba wa kharaja minal bab. Ya, bangsa. Di mana-mana anjeun nyokot banda nu Siti Robiah Adawiyah. Robiah Adawiyah keur kaayaan sare. Ingat yen kakasi Siti Robiah Adawiyah mah tara kulem. Kakasi Siti Robiah Adawiyah mah tara nundutan. Kakasi Siti Robiah Adawiyah mah ningalikeun wae. Kulantaran sakitu teuneun ku anjeun eta baju ji kaluar kakarek bisa keluar ruas diteuneun acukna disimpen bajuna kakarek kabuka panto kabur langsung nu akhirna barang menang maok teh dibawa. Tak itulah kelebihan Siti Robiah Adawiyah di antawis karomahna. Wa kanat sareng buktosah almar'atu sholihah awewe anu soleh ida waqa'a di mana-mana tumiba aiha salat tegasna hasil minha ti itu mar'ah sholihah naon zillatun kasalahan ay khotoan tegasna kasalahan fil mantiki dina nalika ngomong awil fi'li atawa dina nalika minggawe pagawean fi jawjiha di salakina itu mar'ah nadimat tah nalangsa itu mar'ah bikasri dali kalawan kasraf dalna watabat jeung tobat itu mar'ah sholihah halan dina pada harita ay bisuratin tegasna kalawan gancang wastaqtopat jeung menta itu mar'ah sholihah ay tolabat tegasna menta nyupri atawa nyupri itu mar'ah sholihah ridohu
kana karidoanana zawaj bitala topi kalawan lemah lembut watabeki jeung ceurik itu mar'ah ai hadhil mar'ah ayaman dina pirang-pirang poe adidatan anu bilangan khaupan karena sieun min iqabillahi ta'ala tina siksaan Allah ta'ala ala zillatiha kana kasalahanna mar'ah kasalakina. Ya ieu teh nyarioskeun kriteria awewe nu solehah, pamajikan anu solehah. Kumaha kriteria pamajikan anu solehah? Pamajikan anu solehah mah di mana-mana eta awewe atau pamajikan nyieun kasalahan kasalakina, rek kasalahan ngomong atau kasalahan tina pagaweanana, maka karakternya teh nadimat watabat halan. Hanya kalna langsa jeung tobat harita keneh. Harita keneh tobat menyesali atas perbuatan kesalahan baik dalam bentuk ucapan ataupun dalam bentuk perbuatan. Tuluy nu kadua wasta topat ay tolabat ridohu. Gewat menta ridho kanu jadi salakina. Maksudna menta hampura supaya menang karidoan menjadi salah kina bitala topi kalawan lemah lembut bener-bener sungguh-sungguh minta karidoan menjadi salah kina watabeki ayaman tilu karakter nate kriteria nate yang eta ceri eta awewe atau eta pamajikan karena boga rasa sieun kusiksaan Allah tina sabab nyieun kasalahan kan jadi salakina. Itulah kriteria wanita solehah. Doaan jami'an. A'udzubika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tasfa wa min dawatin la yustajabu laha.